tradisional di Jawa Barat, salah sahijina nyaeta ucing beunang. Barudak biasana sok ngariung di lapang dina pasosore. Ucing beunang nyaeta kaulinan tradisional anu meryogikeun jalmi leuwih titilu urang. Beuki loba barudakna nya beuki rame oge ucingana. Kanggo cara ngulinkeunana nyaeta nu kahiji barudak ngarariung nyeun buleud. Tuluy meureupkeun panangan. Salah saurang barudak ngawihkeun tembang tokki nyaeta kanggo nangtukeun mana budak anu bakal ucing di antara maranehna. Sanggeus kapanggih barudak langsung ngitung. Cir A, cir B, ngacir. Tuluy maranehna beretak lalumpatan, ninggalkeun budak anu ucing. Budak nu ucing kudu ngudag. Tuluy nyabak budak nu lumpat, bari ngomong, "Beunang." Sanggeus beunang jadi nu kabeunangkeun dieu nu ucing. Kitu tuluy tepi ka maranehna ngarasa capek. Kakara bisa bit anan, nyaeta istirahat heula. Kaulinan tradisional loba rupana jeung rame. Kukituna hayu urang ngamumule budaya Sunda, salah sahijina nyaeta kaulinan tradisional ucing beunang.